Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, warga Sunda sadayana. Apunten, Kirai TV ayeuna can di ngaluarkeun film sebab abdina rada hambar, jadi teu acan ngadamel di film anyar nya. Tapi insya Allah. Abdi bade ngadamel di film, insya Allah sacepatna. Sareng tong hilap ka sadaya warga Sundana. Selalu nonton film pendek Sunda Kirai TV. Nu asalna ti Kuningan. Sareng sakitarna, like. Sareng subscribe. Ajeng komen di handapnya. Ya, sakitu wae pembicaraan urang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kirai TV semakin diharap.